Untuk mudah-mudahan salamina sholawat sareng salam dicurahkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina para sahabat sadayana umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalebet urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kano hanca halaman sekarang 24. Tarawih tak can? Ayeuna tarawih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi du'aihi wa karamatihi fil alamin. Al-mithalur rabi'u, ari bahasan kaopat. Al-misal ay al-mabhath ar-rabi'. Naon disebut misal bahasana ieu contoh anu di ikhtilafkeun. Contoh ibadah urang anu diikhtilafkeun atau nabi anu seueur dibahas. Eta at-tarawihu tarawih, netepan tarawih. Saya sudah perbedaan pendapat. Upami urang netepan tarawih 20 rakaat ditambah 3 witir, ta urang kada terang dasarna ti mana, dalilna kumaha. Sehingga upami aya nu naroskeun teh naon tarawih teh 20 rakaat ditambah 3, tah ari kitu mah urang terang minimal janten urang pageuh nyepeng kana ieu tata cara atau pelaksanaan ibadah tarawih. Tarawih teh dicatat tina roha, ya ruhan wa ruhatan. Aya tadina kadituna kana istirahat. Tarawih teh hartosna santai dan sesuai nama rusuh. Sesuai sareng mongko tarawih teh santai, tapi ieu mah gitu dukana namina. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiap 2 salam 4 rakaat saling khilaf di urang supaya dina di auskeun al-khalifatul ula Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Aya asa eta teh dalam rangka eta roha istirahat. Janten ieu mah kadang kawis gitu. Namanya salam kahiji kadang kadua henteu. Salam kahiji langsung kalebur deui. Salam dina tarawih gitu. Kadang kawis aya anu nurutan batur tara musab naon? Musab wajah. Da eta waktos bisi nami teuing beris. Dan tarawih teh kadang mah santai. Da upami gancang mah saresna mah capek. Misal beris. Kita bahasana ke tarawih. Al-mithal rabi'u ari bahasan kaopat eta at-tarawihu tarawih. Ingkana lamun aya huna dina ieu tarawih naon khilafun perbedaan, bahwa maka ari ieu khilaf ieu perbedaan aidon deui eta mimman tina sebagian perkara
yang bagi anu peryogi naon ada mutabadulil inkari teu ayana silih lepatkeun silih ingkar teu ayana silih ingkar bisa nih kalawan tingkahna ieu tarawih. Kalaupun di dalam tarawih itu baik bilangan atau salam itu ada perbedaan, sesungguhnya itu termasuk sesuatu yang tidak boleh dijadikan perdebatan. Biasa-biasa saja. Tegeng sareng urat. Jadi perbedaan itu menunjukkan kekayaan, bahwa Islam itu kaya. Wahia ari itu tarawih, yus karena tarawih. Bari kana salatna mah wahia ari salat tarawih. Indana mungguh urang sadaya nahnu tegesna urang sadaya asy-Syafi'iyatu bangsa madhab Imam Syafi'i bahkan sanes madhab Imam Syafi'i unggul bahkan wabi madhabi ahli sunnati wal jamaati bahkan sareng tetep dina madhab ahli sunnah wal jamaah eta isruna 20 naunana rakaat. Ieu tarawih teh munggu urang khususna anu bermadhab Imam Asy-Syafi'i bahkan sadayana madhab ahli sunnah wal jamaah. Madhab ahli sunnah wal jamaah teh a'immatul arba'ah, Imam Asy-Syafi'i, Imam Maliki, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abi Hanifah. Eta isruna rakaatan 20 rakaat. Sadayana tarawih 20 rakaat. Wahia ari tarawih eta sunnatu ainin. Sunnat aini. Sunnat ka setiap individu. Aya sunat kifayah, aya sunat ainiyah tanapi aini. Aya sunat kifayah mah sunat anu upami anu ngalaksanakeun teh nu sanes cekap cupar. Kasunatan aya sunat aini mah sunat ka setiap individu. Muakkadatun anu dimuakkadkeun lirijali pikeun pirang-pirang pamageun wan nisa'i jeung pirang-pirang istri. Taya kanggo penjelasan madhab ahli sunnah wal jamaah indal hanafiyati munggu bangsa madhab Abi Hanifah wasyafi'iyati sareng munggu bangsa madhab asy-Syafi'i wal hanabilati sareng munggu madhab al-hanabilah Abi Ahmad bin Hanbal wal malikiyati sareng munggu madhab Imam Maliki. Bade dina madhab Abu Hanifah, madhab Imam Syafi'i, madhab Imam Ahmad bin Hanbal, madhab Imam Malik sadayana ngahukuman tarawih sunnat ain muakkadah lil rijal wan nisa. Taya anu ngahukuman wajib, ta aya anu ngahukuman sunat kanggo pamageun hungkul. Sadayana pamageun istri. Watu sanu sareng disunatkeun jihad dina tarawih naon al jamaatu berjamaah. Ainan sami sunat ain. Contoh saya nama dina tarawih teh berjamaah. Sunatna sunat ain. Sunat ke setiap individu. Setiap jalmi. Inda Syafi'iyati mungguh ulama madhab Asy-Syafi'i. Aya Syafi'iyun, aya Asy-Syafi'i, aya Syafi'iyah. Ari Asy-Syafi'i eta mah jalmi nu bermadhab Imam Syafi'i.
anta Syafi'i atau Hanafi atau Hanafi, ana Syafi'i. Abdi bermadhab Imam Asy-Syafi'i. Hum asy-Syafi'iyun, mereka bermadhab Imam Syafi'i. Asy-Syafi'iyun masyhur, aya Syafi'i seorang yang bermadhab Imam Syafi'i. Aya Syafi'iyah, ulama anu bermadhab Imam Asy-Syafi'i. Aya Abi Hanifah anu bermadhabna, aya Hanafiyun eta jami nu bermadhab Hanafi, Abu Hanifah. Ari nami imam nama Abu Hanifah. Hanafi nama jami anu ngiring kana madhab Imam Abu Hanifah. Atarapi madhabna ada madhab Hanafiyun, ieu madhab Abu Hanifah. Aya Hanafiyah, Hanafiyah mah ulama-ulama anu bermadhab Imam Abu Hanifah. Hanabilah ulama bermadhab Imam Ahmad bin Hanbal. Nami anu gaduh madhab nama Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal. Ana Syafi'i wa anta ana Hanabi, Hanbali, ana Hanbali. Dan jami nu bermadhab Imam Ahmad bin Hanbal. Wal Malikiyah sami Malikiyah teh ulama bermadhab Imam Malik. Tawatusanu sareng disunatkeun fiha dina tarawih non al jama'atu berjamaah ainan secara ain setiap individu inda Syafi'iyati mungkuh ulama madhab Asy-Syafi'i, madhab Imam Syafi'i wal Hanabilati sareng mungkuh ulama madhab Ahmad bin Hanbal. Sunat ainnya, sunat ain. Kumaha saur al-Malikiyah? Al-Malikiyah tu ari ulama bangsa madhab Imam Malik eta qalu. Terus ngadawuh ya al-Malikiyah al-jama'atu ari berjamaah fiha dina ieu salat tarawih eta mandubatun disunatkeun. Disunatkeun eta mah bade nyalira bade ayeuna sapali. Pokona mah sunat henteu berhubungan sareng mukallafna, berhubungan sareng ibadahna. Wal Hanafiyatu ari ulama bangsa madhab Imam Abu Hanifah eta qaul. Tos ngadawuh ieu Hanafiyah ulama bangsa madhab Abi Hanifah al jama'atu ari berjamaah fiha dina salat tarawih eta sunnatu kifayatin, sunnat kifayah. Asal rada raos sunat kifayah biasa wakilan gitu. Ya lah ya. Wakilan eta berarti ngiring kana mazhab Imam Abu Hanifah. Li ahli haji pikeun ahli kampung, ahli daerah. Afalau koma sehingga falau koma maka lamun ngalaksanakeun tarawih sahabat duhum sebagian ahli haji, sebagian penduduk eta kampung sakoto maka gugur naon atolabu anjuran perintah anil batina tina sasesana eta penduduk kampung. Terus kawakilan eta mah bade anu janten ngawakilan, bade janten anu ngawakilkeun, janten milih we asaraos ngawakilkeun. Dan itu hari sunat kifayah. Sunat kifayah bentena sunat kifayah sareng sunat ain. Sapotos fardu ain sareng fardu kifayah. Waqad asbata sareng nyata tos tetep. Punten. Waqad asbata sareng nyata tos netepkeun. Yang muta'addi wazan afala yubilu asbata yusbitu isbatan. Waqad asbata sareng nyata tos netepkeun sunniyataha kana
sunatna salat tarawih sah al-a'immatu pirang-pirang imam madhab. Naon dasarna eta imam madhab anu opat netepkeun bahwa salat tarawih teh sunat bi fa'lin Nabi sallallahu alaihi wasallam kalawan berdasarkan pada melan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana buktasna real namana faqad rawa makanya tatos ngariwayatkeun saha asy-syaikhani Imam Bukhari Muslim, di mana dina hadis Syaikhani Imam Bukhari sareng Imam Muslim. Pamidina fikih Imam Syafi'i Syaikhani teh Imam Rafi'i sareng Imam Nawawi, di mana Imam Rafi'i sareng Imam Nawawi sepakat dalam satu masalah sanosna sanesna gitu, nu berbeda pendapat aya puluhna tetep anu kiat nyaeta anu disepakati ku Imam Rafi'i sareng Imam Nawawi. Imam Nawawi sareng Imam Rafi'i berbeda pendapat. Imam Rafi'i sareng Imam Nawawi berbeda pendapat. Waduh, ya justru guru besarna berbeda pendapat, maka dicana pendapat Imam Nawawi. Kenapa? Karena Imam Nawawi di samping faqih, beliau itu adalah muhaddis. Di samping ahli fikih dan ahli hadis, seueur karangan-karangan dina hadis. Aya seperti Syarah Sahih Muslim, aya kitab Tadribur Rawi, kitab Takrib dina ilmu hadis, Tadribur Rawi dina ilmu riwayat. Pokoknya mah itu Imam Nawawi anu naon dicatat. Bahkan di Khawariqul Adab gitu benten. Ketika ayeuna non cemprong naon bukan naon itu damar nuju ngarang damar bareng Imam Rafi'i mah langsung dikersakeun ku Allah si penana anu hurung. Si pena teh hurung beunang. Tari Imam Nawawi mau upami nuju nyerat pareum damar teh curugna nu hurung eta Syiarul A'lamin Nubala, aya kitab Syiarul A'lamin Nubala. Faqad ra'a maka nyata tos ngariwayatkeun sa asy-syaikhani Imam Bukhari Muslim annahu kana sanyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta kharaja terus keluar kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min jauhil laili di tengah wengi layalia dina sababara wengi min Ramadana dina bulan Ramadan. Min Ramadana anu tetep dina bulan Ramadan. Aya dina niat masalahna mah Ramadani. Nawaitu shauma qadin an adai fardhi syahri Ramadhani hadhihi sanati. Ai seseueur keneh di bulan ma'am ada pada syahri Ramadhani hadhihi sanati Ramadhana hadhihi sanati ai hadhihi sanati orang dicairkeun. An ada pada syahri Ramadhana hadhihi sanati nah hadhihi sanati kunaon dicairkeun. Upami hadhihi sanati kedah Ramadhani hadis sanati janten mudok ileh Ramadhani janten mudok wajul robil fathati mala yang sarid malam yudok aw yang ubah da'ar radib upami didapatkeun isim kun musarid janten dijr janten kasrah Ramadhana isim kun musarid ketika didapatkeun Ramadhani didapatkeun kana hadis sanati. Pamibali Ramadhana kada hadis sanata berarti i'rabna janten dharab an nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhana hadhis sanata. Pami upami
bade dihadisanatikeun kedah Ramadan itu anu paling eta di mana taksis pangasaya Ramadan itu taksis khusus Ramadani al-Hijr lagi Ramadan teh pangaseur aya seueur nu mana Ramadan anada ifardi syahri Ramadani hadhihi sanati tadi nafatul mu'in kami Ramadan di sanati duka di mana eta riwayatna wahia ari ieu layali aya eta malam-malam ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar dina Ramadan eta salasun 3 malam mutafarriqatun anu benten-benten Lailatus Salisi tegesna malam katilu Ramadan wal khamisi sareng kaop kalima wasabi'i sareng katujuh wal isrina sareng ka-20 atanapi tiasa wasabi'i wal isrin yanten Lailatus Salisi wal isrin maksudnya wal khamisi wal isrin wasabi'i wal isrin malam 23, 25 dan 27 eta supados teu pagedruk sareng hadis tentang Lailatul Qadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di masjid disebut mutafariqah mungkin teu mutawaliyah teu salis robi khamis sadi sabit gitu enten selang mata disebut lagi mutafariqah wa shalla sareng tepat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di masjid di lebat masjid. Fil masjid itu teh ai fi masjidihi. Alif lam eta teh itu ngagentosan tina mudhofile. Aslina ma wasala fi masjidihi. Dihilangkeun hina nganggo alif lam. Wasala fil masjid. Amut nuju di Mekah aya nyebatkeun teu kedah di Masjidil Haram. Di masjid ieu ge sana di hotel sami ganjaran itu lebih daripada 100.000. No penting mah masjid di tanah haram. Masjid di tanah haram. Ini kan tanah haram. Teu kedah ka Masjidil Haram. Pokokna mah masjid di mana wae nu penting di tanah haram sami sakitu naonana ganjaranna. Salatun di masjid hada afdal min alfi salatin fi ma siwa ilal masjidil haram. Wa salatun bil masjidil haram afdal min mi'ati alfi salatin fi masjid. Salat di masjid kami di Masjid Nabawi ieu langkung utami tibatan 1000 kali salat di masjid anu sanes. Satu salat masih bagus kene nilainya itu daripada 1000 kali salat di masjid sanes. Kecuali Masjidil Haram mah 1 kali sholat itu lebih baik daripada 100.000. Oh tuh eta naon eta jamaah surah teu ka masjid. Malah aya jamaah. Jamaah gitu. Surah untuk ka Masjidil Haram efek teh eta sama dia dios. Nah sama ajengan teras ayeuna senang ngiring kuliah subuh di masjid di dinya tah di catat hotel ayeuna naroskeun senang jamaah orang Indonesia kumaha hukumna di dieu salat di dieu kami senang gitu 100.000 pas itu dipanggil waktu itu kumaha ieu teh lebar itu teka Masjidil Haram. Nah sami sana-sana yang penting masjid di tanah haram mesti. Ya sepansal Kanjeng Rasul oke. Salatun di masjidil hada afdal min alfi salatin di masjid illal Masjidil Haram. Kecuali Masjidil Haram. Tah upami harita Rasulullah sallallahu alaihi Masjidil Haram teh nu mana? Masjidil Haram mah eta we hiji. Sanes masjid nu aya di tanah haram. Upami masjid di tanah haram kira illa Masjidil Haram. Teu
tekenging sifat mausu kedah mudok ile atuh namu sorok atuh angko ilal masjidil haram harita saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitu salat di Masjidil Haram cik Masjidil Haram di mana gitu teu aya toyong masjid kana haram teu aya Masjidil Haram eta langsung pilih gitu kita nafsiran gitu nya nafsiran kumita subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal Masjidil Haram ada sanes di Masjidil Haram Makkah lain ya sawe di masjid nu aya di ieu nu penting masjid tanah haram biasa eta tafsir pasit eta urang mah kang orang Indonesia eta mah ame seueur nu berjamaah di masjid eta urang mah rugi orang Indonesia gitu hayong naon hayong netepan berjamaah di Mekah lebar sebenarnya itu mah berlaku untuk orang Mekah surah abdi teh keterangan eta tasawuf syekh anu tadi di masjid ieu nerangkeun sama yang penting masjid di tanah haram sama pahalanya 100.000 lebih baik daripada 100.000 di masjid yang lain yang di luar tanah haram itu berlaku untuk warga dia untuk warga Mekah. Nah itu dipiwaran ku pemerintah supaya warga Mekah musim haji teka Masjidil Haram daheureun usian masjid masing-masing dah sami ganjaranna mah 100.000 jadi we ngaguguk ari urang lah pipiluan pada urang ka dieu ge bade ka mana apa sih dia haram tong pipiluan rugi kumaha we kitu janten pemerintah itu nganjurkeun bahwa selama musim haji itu punten ya, pribumi tidak usah ke Masjidil Haram. Di masjid daerah masing-masing yang penting kita di tanah haram sama pahalanya. Ta eta mah jang warga dieu urang mantong pipilun. Urang mah justru kan itu ku pamarentah teh pan kana urang itu teh musim haji mah. Masjidil Haram teh pangna ayeuna naon pribumi teu meunang ka Masjidil Haram teh. Margi ieu kana tamu. Warga masuk masjid masing-masing eusian. Ayeuna pipilueun, ayeuna di masjid, ayeuna daerah. Uga urang teh. Jadi sudah berlaku ta eta naon cariosan syekh anu tadi di masjid kang urang. Dan itu kira-kira mah gitu. Kamana wae. Jadi wasala sareng tos netepan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil masjid di Masjid Nabawi. Wasalla sareng tos netepan deui saha annasu jami-jami para sahabat di salatihi kalawan netepanana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harusna berjamaah. Rasulullah netepan di Masjid Nabawi jami-jami ke netepan nuturkeun ngamakmum ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiha dina eta layali dina eta malam-malam anu tadi teh ya. Henteu sadayana malam Ramadan. Wa kana sareng aya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta yusolli netepan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihim sarta eta jami-jami sama narokaatin kana 8 rakaat. Tah eta teh kenging duikeun ka dieu tos wallahu alam bisawab. Tos bakal sakitu. Kada diteraskeun ieu na kitu eta can beres di hadis. Ae bi arba'i taslimatin tegesna kalawan 4 kali pirang-pirang salam nu 8 teh sabaraha kali salam 4 kali berarti sabaraha rakaat 2 rakaat komo aya dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis sahih salatul laili matsna salat malam itu 2 rakaat pamisian mah boleh anu 4 rakaat disakaliguskeun pan aya salat sunat rawatib qabla duhur 4 rakaat ba'da duhur 4 rakaat qabla asar 4 rakaat isya oge ba'da isya 4 rakaat ta ari qabla duhur ba'da duhur qabla asar mah nu 4 rakaat teh boleh disakaliguskeun 4 rakaat ngan teu kenging nganggo tahiyat awal supados benten sareng salat wajib
tiasa 2 rakaat. Tapi dina salat bada isya, pas salat bada isya teh 4 rakaat. Muakkadahna 2 rakaat ghairu muakkadah. Tapi pami urang netepan bada isya 4 rakaat dipasihan ganjaran sanesar netepan dina Lailatul Qadar. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tau pami salat bada isya 4 rakaat mah teh keuning disakaliguskeun 4 rakaat eta mah kedah 2 rakaat. Mangki salatul laili masna salat malam itu salat sunat malam itu harus 2 rakaat. Maka ketika ayeuna madzhab Imam Syafi'i ketika salat witir 3 rakaat teu disakaliguskeun 3 rakaat. Tapi naon heula 2 rakaat salam teras sarakaat. Mangki eta tak kadinya rujukan kana hadis eta umum. Salat sunat malam 2 rakaat. Ayeuna ditambah kana keterangan salat tarawih 8 rakaat teh 4 kali salam kama seperti keterangan saya tinu bakal datang ieu keterangan ieu mah. Tapi diteraskeun wa yukammiluna sareng nyampurnakeun para sahabat wa yukammiluna sareng nyampurnakeun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabat baqiyaha kana sasesana eta salat tarawih. Berarti henteu mung 8. Fi buyutihim di pirang-pirang bumina. Di pirang bumina aranjeunana. Janten pas ka bumi teh netepan deui neraskeun anu tadi di masjid. Henteu sadayana di masjid. Engke aya alasanana. Hatta tatimma tegesna sehingga sampurna we ieu tarawih isrina rakaatan jadi 20 rakaat. 5 karena aya keterangan hadis yakti nu bakal datang ieu mah. Pakana mangka bukti eta yusma'u kadamu lahum ka ieu nas jami-jami teh non azizun suara desis napas ka azizin nahri seperti suara gemuruhna lebah. Sapotos anu itu di masjid teh itu kalau luar budal. Awamin hada sareng tina ieu keterangan tina ieu hadis yatabayanu jelas we naon jelas naon anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sanyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta sanna nyunatkeun Nabi ngaberlakukeun Nabi lahum pikeun ieu sahabat pikeun ieu jami-jami at-tarawiha kana salat tarawih. Berarti tina eta keterangan Kanjeng Nabi nyunatkeun nganjurkeun tapi teu ngawajibkeun salat tarawih. Putusna sunat mungkin untuk teras-terasan, tapi kadang di masjid, kadang di bumi, kadang untuk di masjid lah mung sababaraha wangi di masjid. Wal jamaata sareng kana berjamaah fiha dina salat tarawih. Itu disunatkeun itu salat tarawih oge berjamaah dina tarawih. Walakinnahu tetapi sanyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta lam yusolli tepan Nabi bihim imaman jami-jami di masjid isrina rakaatan kalawan 20 naonana rakaat. Tapi Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam henteu netepan di masjid imaman 20 rakaat. Di masjidna mah mung 8 rakaat. Mung diteraskeun. Kama seperti perkara jaro anu tos berjalan alaihi netepan kana ieu ma naon al amalu amal min ahdi sahabati ti zaman sahabat waman sareng jalmi ba'dahu sabada eta sahabat ilal ana dugikeun ka ayeuna.
Walam yakhruj sareng teu pernah keluar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilaihim ka eta jami-jami. Maksana tos di bumi teh ka mana deui? Ka masjid deui teruskeun deui ka tempat. Tah kunaon Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dinya itu untuk ayeuna teras di masjid teras ayeuna berjamaah teras 20 rakaat. Ieu tah Kanjeng Rasulullah khasyata antuqrada. Karena khawatir sieun dipardukeun ieu tarawih alaihim ka eta jami-jami. Ke sieun bilih upami terus ke bilih dipardukeun hukumna teh jadi pardu. Waduh kabayang lamun salat tarawih pardu nya. Beradu 5 waktu dia aduh ngos-ngosan. Tah ka Ramadan kamari yakin seueur teu tarawih. Pagi non diharuskeun non salat tarawih di rumah. Ai pas di rumah teu apal babacaanna. Hoream ongko di karos teh kitu hoream. Nah eta karaos nya geuningan aduh hese jadi ustad. Bingung ya. Bapak, saat itu jadi imam. Bisa membaca apa surat tanah oke kira-kira alhamdulillah pira ada apa atau aku kita salah hari ustad mah lancar jadi gancang tereh sholat oke hari kurang gitu pabelit koma kuliah jika nanti mau beres saja daripada berjamaah masing-masing gitu daripada masing-masing mending berjamaah pas Fatihah unggul antara nabi Fatihah terkuliah kulit bulan balik itu pada kelir bilang anak ini salah beres cantik saya tak agar suratna kuliah di kuhu jadi liur nantukeun bilangan ayeuna teh daripada liur kemai ada yang memang kedarurat ieu teu tarawih nyari hese-hese teh mah nyeunang karet tuh jadi teh setiap yang beres salam pindahkeun. Kumaha anu penting ulah tarawih. Nah, kama seperti keterangan surhiha betul. Kama seperti keterangan surhiha anu tos diterangkeun naon bihi jelaskeun naon bihi ma fi ba'di riwayati dina sebagian pira-pira riwayat. Itu Kanjeng Rasul teh aya kitu. Ari kamu anjeun nama gitu. Gitu bingang gitu. Tapi ieu karunya gitu umat gitu. Deui teh mana mihan deui kawajibanna gitu. Tah khawatir gitu. Sehingga di zaman Rasul, di zaman teras ka zaman Sayyidina Abu Bakar, kitu we salat tarawih teh. Itu untuk ayeuna berjamaah dikompakkeun sekian rakaat di masjid tah. Ayah angkat di zaman Sayyidina Umar. Sayyidina Umar dikembangkan asa teu para rubuh gitu ceuteunya gitu. Jadi asa teu pasti ayeuna mah gitu urang ngariung di masjid kompak 20 rakaat. Tambah witir 3 itu dengan satu imam itu di zaman Sayyidina Umar. Sayyidina Umar moal ujug-ujug gitu anjeunna terang sabenerna mah tarawih teh sekian rakaat. Sayyidina Umar terang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sabaraha rakaat salat tarawih. Ayeuna daripada ayeuna di kumaha dituntut kitu, daina mah tos tangtos da tos aya rasulna ge moal aya kawajiban deui. Nah, maka itu dikompakkeun ku Sayyidina bin Khattab radhiyallahu anhu. Ziyadatun ari ieu tambihan minal fakir al-fakir. Al-fakir Kiai Ahmad Subki, Kiai Ahmad Subki Masyhudi, muridna Kiai Ali. Waroda sareng tos datang an Aisyah ti Siti Aisyah radhiyallahu anha tinggal betul sallallahu anha ti Siti Aisyah. Ari moga mikari doma bahasa Sunda, ridho mah bahasa Sunda, ridho bahasa Arab. Karena dia teh moga tinggal bedu, teu bedu ridho. Ari
ridho bahasa Sunda bahasa Arab. Bahasa Arab wah urang mah nyuna tuh kudu bahasa Sunda. Naon ari bahasa Sunda na ridho. Muga tinggal dulu. Atau muga rela. Rodia muga tinggal bener Allah anha di Siti Aisyah. Annahu sa'nyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta kharaja tos keluar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jawfil laili di tengah wengi di Ramadana dina bulan Ramadan. Wa shalla sareng netepan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti zaman Kanjeng Nabi mana tepan tarawih teh sanes awal malam ya. Jauh gitu. Jauh pilih. Wasala sareng netepan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masjid di masjid. Wasala maka netepan deui. Jadi ngangofak tartib ittisal. Teu summa pamisuma sareng teu. Jadi Rasulullah netepan beres Rasul neme jami gitu sanes ieu mah teu. Wasala sareng netepan Rasulullah sallallahu di masjid pasala maka netepan deui saha annasu na apa jami-jami bi salatihi eta kana maksudna bahwa eta jami-jami ngamakmum bi salatihi kalayan salat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa asbahu maka jadi ieu jami-jami eta yatahaddasuna nyararios jami-jami bidalika kana eta salat. Jadi nyarios tuh orang salat. Kayak itu nya kumaha hukumna teh nya wah gitu. Wa kasura sareng seueur saana sujami-jami pilailati saniyati dina malam kaduana. Kok penting ke mana? Ya di rumah. Wah, gitu. Salat. Begitunya. Jadi ribut. Gitu. Ada abdi mata terang. Salat ke masjid. Rasul ge salat banyak urang henteu. Rasul teh ningal, aduh. Wah sok sieun diwajibkeun we. Atos nabi hade kewajiban. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngabayarkeun ana sanes sahabat karita wae dugikeun ka akhir zaman. Ayeuna itu masih kaluat keneh gitu nya. Itu tapi begini itu kan beuki hengker gitu. Komo jabat urang aya tos sereda gitu. Waduh, kami wajib teh hukumna eta salat tarawih. Ya tahadasuna nyarioskeun. Pas salat maka netepan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasallu sareng netepan nas jami-jami di salatihi kalawan salat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma kanat maka sabadana aya naon al-lailatus sadisatu malam katilu. Wa kasura sareng seueur saana sujami-jami hatta toko nepikeun ka heurin. Nepikeun ka heurin naon al masjidu masjid. Ala ahlihi ka ahlina masjid anu biasana jami anu ka masjid teh sakitu ahli masjid mata anu anger anu teu oge darat. Janten heurin. Falam yakhruj maka teu kaluar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas malam katiluna jami teh heurin. Langkung tinu biasa. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu kaluar. Itu nya. Ilaihim ka ieu nas nya teu dongkap ka masjid. Hatta kharaja dugikeun ka kaluar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di salatil fajri kana salat subuh keluar teh ka masjid di bumi pada salat subuh salat tarawih mah henteu. Pan kira-kira mah saur anu awam mah ieu sakitu pertama menitos suun utara oge jadi osok. Nah Kanjeng Nabi nah teu naon teu ka masjid kuku makarunya pamiharita Kanjeng Nabi ka masjid ku malu musul malaikat Jibril wajib salat tarawih kawas kieu anu tadina sunat ayeuna jadi fardu ain. Terus ta eta anu dikhawatirkeun teh justru karunya. Pan kira-kira mah kecewa gitu.
Kanjeng abdi ayeuna ka dieu teh Kanjeng Nabi teu dongkap ka masjid. Sigana mah apa meureun aya nu tara ka masjid hadir jadi Kanjeng Nabi teh hadir. Sanes kadinya penafsiranna. Kalau teh pas salat naon? Pas salat subuh ngantosan manganya. Di pas bade netepan tarawih ngantosan jamin-jamin di masjid ngantosan dongkapna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanes boboh teu boboh ka Rasul. Netepan di bumi na. Falamma sholat maka sabadana netepan Nabi Muhammad sallallahu al-fajr kana netepan subuh akbala maka mayun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihim ka eta jami-jami. Pasti teh kira-kira mah menuju netepan subuh teh. Rasul upami urang gitu. Upami urang gitu. Ieu teh kadenokeun ieu kita aya jawaban gitu. Nah, takang Nabi surti ngajelaskeun kunaon wengi kami teu datang ka dieu. Padahal anjeun teh kitu datang. Anjeun ngantosan. Oh, dijelaskeun. Nyarios waqala sareng nyarios ngadawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahum ka eta jami nu hayang netepan tarawih teh hayang berjamaah innahu saknyana sa'an eta lam yukhab henteu dikhawatirkeun ala sa'nikum kana kaayaan aranjeun kabeh alailata dina peuting tadi. Janten teu melang kanggo anjeun aya peuting dieu gitu. Jadi kami teh sanes ayeuna ningali anjeun di are-arekeun ku kami. Ulah aya anggapan ayeuna kitu kami ngecewakeun aranjeun. Eta mah kitu sakitu mah kecil lah. Teu aya naon-naonana kami anjeun kecewa teh kami teu hadirana aranjeun ngantosan dongkap. Walakin khosyitu tetapi nasieun kami antuk rodo kana yen dipardukeun alaikum madarat ka aranjeun kabeh naon sholatul laili salat peuting. Kami teh sieun gitu. Salat peuting ge jadi fardu hukumna. Karunya ka aranjeun. Mah komo ayeuna kudu alus. Iwa tarik itu makan waktu malam, waktu istirahat kawan. Patajizu maka teu mampu aranjeun kabeh anha tina eta sholatul lail salat malam. Tak kami teh sieun. Apa kami teh anjeun teh moal mampu. Tak ku ayana gitu lamun setiap kami terus kawas kieu sieun gitu diwajibkeun ke anjeun jadi hawantos. Tos kitu sumatu rupiah teras we pupus saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal amru ari urusan tarawih, wal amru teh parentah. Wal amru ari masalah tarawih eta ala dalika itu netepan karena sapotos kitu we. Teu aya naon, teu aya teras-teras berjamaah di masjid. Fi khilafati Abi Bakrin dina khilafah Abu Bakar. Wa sadri khilafati Umar sareng dina awal pemerintahan atau khilafah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Summa jamaah pas ka akhirna ke khilafah Sayyidina Umar. Ka akhirna summa jamaah teras ngumpulkeun saha Umaru Sayyidina Umar ar-rijala ka pirang-pirang pameget ala Ubay bin Ka'bin di bawah pimpinan Ubay bin Ka'ab. Maksana pameget kumpul Ubay Sayyidina Ubay anjeun jadi imam ka ieu pameget. Iwara senama. Teras wanisa sareng ngempelkeun pirang-pirang istri alabni Abi Hasanata itu
netepan karena imana Ibni Abi Hasanah. Maksudnya dibagi dua. Istri dikompolkan, istri hadir. Pamagat hadir, pamagat mah ku Sidna Ubay bin Ka'ab. Istri mah ku itu Ibnu Abi Hasanah. Walidhalika sareng karena kitu qala tusnadau sah Utsman Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu fi khilafatihi di zaman khilafana Sayyidina Utsman. Tak kumagi Sayyidina Umar nggawitan ngempelkeun jami-jami dikompakeun sina taraweh istri pamagat. Begitu tos nantunkeun Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman nyarios. Nawaro muga nyaangan sa Allah qabra Umar kana kuburan Sayyidina Umar kama nawaro seperti entos nyaangan Sayyidina Umar masajidana kana masjid-masjid urang ari kuseur batur mah jadi caang masjid teh seur jalmi pamitaya sasama da moal caang hamun listrik Alaya jaming di masjid nawaro maksud teh ku ayana seueur jami anu berjamaah pan caang pan di masjid teh eta mah beres secara lahir secara batin nya bahasa urang meh kaharti mah kitu lamun seueur jami di masjid pasti caang lamun taya sasaha moal hurung wae di masjid teh poe tah cenah kusabab Sayyidina Umar cenah masjid-masjid teh kitu jadi caang. Tak mudah-mudahan Allah ayeuna kitu nyaangan ka kuburan Sayyidina Umar. Oh bagus. Berarti zaman Sayyidina Umar oge neraskeun nu dilaksanakeun ku Sayyidina Umar zaman Sayyidina Utsman diteraskeun. Netepan berjamaah tarawih teras sekian rakaat. Nah wa muntadha hadal hadisi ari pamentana di hadis eta annahu sallallahu alaihi wasallam sanyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta kharaja terus keluar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lailata ini 2 malam takot wongkul paminingan dina hadis eta mah nya enten malam tadi teh malam kahiji malam kadua ta malam katilu mah henteu itu malam katilu wal masyhuru ari qaulu masyhur sekali deui anna usanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta kharaja tos kaluar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahum ka eta jami-jami di masjid salasalayalin 3 pirang-pirang wengi wahya ari nu 3 wengi teh eta lailatul salasa wa isrina tadi mana teh gitu janten modo pilehna diakhirkeun malam 23 lailatul salasa wa isrina malam 23 wa khamsi wa isrina malam 25 wa sab'i wa isrina malam 27 walam yakhruj sareng teu kaluar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahum ka eta jami-jami lailatul tis'i wa isrina dina malam 20 salapan. Nah, wa inna malam yakhruj panna henteu kaluar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa inna malam yakhruj pastina wungkul teu kaluar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alal wilai kalawan teras-terasan rikon karena karunya nyaah bihim kaeta jami-jami nya bilih diparlukeun wa kana sareng aya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi misi tacan beres ieu judulna ya 8 rakaat kana kitu kan wa kana sareng aya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta yusali natepan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihim sarta eta jami-jami di masjid sama narokaatin kalawan 8 pirang-pirang rakaat. Saya kan orang ini. Lakin kana tapi ari tapi teh nyambung karo tadi. Lakin kana tatapi aya bukti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta yukamilu nyampurnakeun
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha kana eta salat tarawih anu sabagi teh anu dalapan isrina kana 20 rakaat fi baitihi di bumina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kana sareng aya deui saha sahabat nganggo deui nya wa kana sareng aya deui bisi wauna wa istina teh wauna wau ata pami wa istina teh kenjeun seperti si kalam walabdul murakkabul mufidu bil wadi wa aksamu teh tekengin wa aksamu jeung ari babagian kalam tekeng naon jeung entos we wa aksamu ari babagian kalam mangki teu diatapkeun kana itu wau istina teh eta mah tanda eta mulai teu aya sambungan kanu satacana wau istina mah teu aya hatos jeung jadi benten wau istina sareng wau atap teh wau atap mah jeung di hatosan aya mana jeung wau istina mah teu aya wau istina satos pa istina wau istina enten dina hatos pameuyeun dina mudilabib eta bahasa dina mudilabib teu aya pamijeng ieu teu pas mangki eta benten itu mah nerangkeun definisi kalam al-kalam huwa lafzul murakkabul mufidu bil wadi di urang rata-rata bil wadi teh ku bahasa Arab padahal bahasa Anes itu bil wadi teh ngahaja we gitu bil wadi dengan sengaja sehingga lamun aya mimpi itu abdi hayang kawin toh dianggap eta sanes kalam sabab eta mah keur ngimpi ana uridu zawaj contohna aya jalmi keur bobo ngimpi ana uridu zawaj ceuk eta mah sanes kalam eta teh sabab teu ngahaja wa teh masangkeun jadi eta lafaz teh sengaja diucapkeun ari keur bobo mah teu sengaja diucapkeun eta mah itu ngimpi sehingga pamisi kiamah kitu aya jalmi keur bobo nyarioskeun ana uridu zawaj atanapi gitu kami geus mau barang si anu tapi keur bobo eta teh teu dinaon teu dianggap naon margina sanes kalam sabab goer wadok goer maudu teu dicabiskeun eta cariosan kama ikrar teu eta mah tiasa wae guru eta mah gitu setan gitu atanapi kumaha we gitu tanya seperti itu. Nah salajengna waskanat sareng aya deui sahabat eta tukamilu nyampurnakeun sahabat ha kana eta salat tarawih kadalikan yang kitu deui 20 rakaat kadalikan yang kitu deui isrin kadalikan yang kitu deui 20 rakaat di buyutihim di bumi-bumi nasaha sahabat mana dalil di mana bidalili anahu kalawan dalil sanyana tingkah jeung kalakuan eta kana tos aya eta yusmau kadamu lahum ka ieu para sahabat di bumi-bumina naon azirun suara ka azirin nahri seperti gemureunna tawon jadi di bumina teh jembing tapi itu jadi kurang kan ka bumi teh jembing tapi di bumi nah gitu berarti masih sholat gitu wa inna malam yukamil panah teh nyampurnakeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihim sarta jami-jami di masjid teh kacana bihim sarta jami-jami al isrina kana 20 rakaat fil masjid di masjid sampai kota karena karunya alaihim ka eta nas ka eta sahabat bilih diparukeun eta we intaha wallahu a'lam bissawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik mudah-mudahan we